Bismillahirrahmanirrahim wa yajtanibu sareng ngajauhan itu si qadil hajat aidon dari albaula kana ki wal ghaita jeung kana ngising tahta sajarati dina hanapun tanggal kai almuthmirati anu sok buahan ulah ki tawang ngising hanapun tatangkalan utamana tangkal nu sok buahan waktu samroti dina waktu buahan anak bisi kaserap meureunnya. Ah teuing ketan wa ghairuhu jeung liana itu waktu samroh asar wae keur teu buahan ge wa yaitan ibu jeung ngajauhan itu si qadil hajat makana perkara dukir wa dugis dicaritakeun itu ma fitoriki di jalan almasluki anu sok dipake jalan sok nya jalan sok dipake leumpangnya almasluk teh madukir tenawan eta ulah kii ulah ngising di jalan anu sok dipake nya bisi katincak bisi rumis kana kii lina sipikeun jalma-jalma kuafi maudi idzili jeung dina tempat iuh-iuh han tempat anu sok dipake ngiuhan jiga saung atawa naon we kitu nya ulah eta ge soipan dina waktu halodawa fi maudi isam si jeng dina tempat panas panon poe sitaan dina waktu hujan jika saung wafisa kobi jeng dina liang anu molong wafil ardi anu ayah dina tanah ling liangan ulah dikihan eta liang langir isi bijil eta langir natulah nyapit wahua jeung ari itu sakbon teh anazil eta liang anu tumerus asup kana tanah almustadiru anu buleud bisi mah liang jin eta teh walabdu sakbi sareng ari lapan sakbu teh sakitu eta anu gugur fi ba'di nusakhil matni dina sawareh pirang-pirang salinan matan walayata kalamu jeng ulah ngomong ayah panggil nanti keharap oh ayah adaban barina sunat alias adab-adaban tetak ramah ligoiri dadrutin karena teh ayah nama darat saan ulah ngomong teh saha qadil hajat di jalma anu qadil hajat nu eeh jeng nu papang alal bauli barikihna kasar deui alal baulina tepan kana kihna wal goiti jeung ngisingna ulah bari ngarobrol ngising teh di WC poin daat maka lamun narik-narik naun daruratun madara ilal kalami kana kudu ngomong jiga naon Yusuf umum sari jero tapi raku tu dijawabnya teman. Jadi dia mah dicontohan kaman seperti kan jalma roa nungali itu uman hayatan karena orai tak sidu insanan tak sidu anang anu ngamaksud itu hayat te insanan ka jalma lam yukroh tahan te dimakruh kenaun al kalamu ngomong hina idin dina nalika itu daat orang. Ya tamu obrolkeun ulah repeh wae nya. Ulah aya urang geus deket suku diantep bae lah da ulah ngomong tak eta ngomong nya. Bahaya da aya urang mah bisi maco. Bisi maco kana kembaranana. Wala yastaqbilu syamsa wal qamar wallahu a'lam bissawab.